Yo, what's up geng, bertemu lagi di channel gue. Kali ini gue mau ngeprank saudara gue, guys. Kali ini konten pertama ngeprank gue ya, guys ya. Gue mau ngeprank saudara gue. Gue mau bikin dia emosi, guys. Kita lihat tanggapan dia, marah balik atau gimana. Buat kalian yang penasaran dengan konten pertama gue ini, pantau terus di channel gue ya, guys ya. Ciao. Oke, guys. Gue udah telepon dia tadi. Dia mau otoyoksi bentar lagi, kayaknya udah di bawah tadi suara motornya udah kedengeran, bro. Kita lanjut prank dia. Oke, gas kan. Yo. Mana wae, Ji? Sore kuliah dia. Acar dagang, Ji. Alhamdulillah, halus-halus wae. Sudah well. Non, Ji, serangan ke orang teh, Ji, buat berdua ae di kamari. Masalah, Ji. Wah. Naon gitu, Tuh, Ji, beda. Sati kemari buat banget, euy. Nah, apa mana kali? Biasa lagi biasa we, kieu urang mah nih. Sabeda geuning. Masalah orang, Ji. Geus lila gitu ka dia, Ji, euy. Arek nongol deui di telepon pada ditelepon ku urang teh. Nya kieu we. Mun teu ngeunah di nya, Ji. Nya lain teu ngeunah, Ji, nya asa kumaha we geuning, Ji? Asa buat baeud salah urang naon kitu ka di dinya ti kamari. Henteu anjing teu ngeunah we urang mah e. Urang pedah naon ka di dinya kitu. Nya mah loba ngawaduk bae teu deca aing geuning ah. Ngaduk naon aing masalah naon kamari pirage orang ngomong masalah motor kitu, Ji. Heeh. Kan kurang si bikeun deui ka didinya motor teh. Kada orang teu ngeunah, Ji, anjing kitu carana mah, Ji. Masalah kitu bisa ngarusakeun babaturan kitu kumaha. Anjing teu ngeunah teh, Ji. Lain kieu teh lah. Kan orang teh mari teh ngomong ka didinya, emang orang teu ngabebejah heulang jeung motor ka didinya, tapi didinya asa buat-buat ka orang asa teu ngeunah kitu. Urang ge kitu ai ujug-ujug buat-buat jeung sorangan, aya betusna sorangan ngomongkeun bener teu ka batur. Ya wajar we atuh aing ngomongkeun ge. Ya teu wajar atuh, perga masalah sepele, Bos. Tengah nah, itu biasanya perlu bebeja, ini minimal si aing ge. Minimal bebeja, pan aing kemarin gisi bikin nih motor, pereng nginjem siapa lagi, ente bos. Ah, masih ya, ah, nyir aing lah. Anger aing gisi. Didinya tau ngegas, bos, biasa weh, santai bos, orang gak santai ngomong nak. Orang telepon didinya teh, kayak ngelempengkan gitu, pedah naon, sorangan. Orang teh kan dulur gitu, orang nginjem sakedeng, sorangan ngomongkan ke batur gitu. Kurang lagi introspeksi diri we terus ateji ah. Ulah tepi kaki itu ateji pergi orang nyem sakedeung gitu kan bisa diomongkeun baik-baik gitu, Bos. Teu kudu ngomong ka batur urang ngijo motor di dinya. Wah, itu kieu ka batur teu kudu, Bos. Naon teh isi teu ngeunah ji ka anji. Santai, Bos. Urang ge santai, Bos. Biasa wae, Bos. Kumaha anjing, kumaha ieu lah. Pusing aing sok lah kena liat gitu. Diukul lah, Bos. Diukul lah, Bos. Santai we atuh, Bos. Tiga tengah nak gitu ku aing teh pergi gitu. Sak. Ngomong ke gitu, Ji. Anjing ke batur, Ji. Tapi kan batur ngomong ke orang, yo bener nya hante kan biasa we santai us urang ge, Bos.
Tinggal aing kayak kedatang ke DJ anjing. Heh, pan orang ngepung karinya teh yang apal. Nah, soalnya tepika ngomongkan ka batur gitu. Heh, aing mah tengenah kurinya ji anjing. Soalnya tengenah kurang. Pada masalah motor. Kan bisa diomongkan baik-baik tekudu ngomongkan ke batur lah pergi masalah sepele bos. Serangan guys sama meh orang ijem motor guys buat banget serangan sebenarnya masalah naon lah terlalu liur lah yang itu lah tong luar liur tapi ujung-ujung udah kau orang bos cuma anggur guys kita yang itu lah mereka datang lah yang itu. Lain masalah karek datang atau hantu bos. Serangan datang-datang tuluy ngegas. Ngomongkeun urang ka batur. Serangan aya kakeul pisan naon bos. Kitu meunah we maneh kamari teh bebeja nginjem motor ka aing. Heuh kan aing langsung ka maneh kan langsung serangan ngomong ka batur langsung dibikeun motorna ka didinya. Geus lah aing anjing indit sia mah anggar geus kitu. Oke heula tong ka indit teh. Aing hayang apal, serangan ngomong ke naon, urang ka batur. Ke mana ya, anjing nginjem motor cai itu bebeja lah. Hantu, batur, bebaturan mana, ngomong ke aing, leuwih teh eta ngomong ke urang. Ngomong ke naon, sana ngomong ke anjing. Wah, dirinya mati jujur, bos. Ah, siam anjing, rudet, anggar anjing, karek datang ke dia, anjing lah. Lain masalah karek datang ke dia, bos. Sorangan, ngomong ke naon, jujur ke urang. Lah ayo we barjung. Kira ge aing ngomongkeun maneh ngomong minjem motor ka aing. Hantu bos. Masalah ngomongkeun masalah duit bos, eta mah duit sensitif bos. Tuku di beja-beja ka batur bos. Heh urang ge maneh teh dulur bos. Tatangga sorangan bae ditu urang bae dieu. Sorangan ngomongkeun urang ka batur. Dengan cara ngabuburuk urang di tukangan urang. Gudet si manggar guys kita anjing. Ayo nama kiwe bos. Serangan hang nak kumaha. Serangan penasaran jurang. Kehela tapi kurang tek nanya deh jadi deh bos. Dengarin lah, dia goblok ikat datang ke dia lah. Jadi ek di ributkan wae teh. Ek di mana aing ngebebas bos. Dihanap payu ek ributkeun itu bos sok ka dieu anjing ek ributkeun itu bos heeh sok atuh bos dieu anjing prank bos prank prank itu bos prank bos itu bos kana bos itu prank sok itu goblok tuh asih apa goblok tuh waras anjing goblok anjing cekek bos wah prank anjing Prank bos, anjing kaget tinggal bos, parah bisa bos, kacau bos, kumaha bos, ampun aja. Iya, nyimpen kamar ada di iya, gue bos. Wah, masih anjing parah bos, parah ting bos, sih mah bos, prankna bos, kuat kakak cekek bos, ah. Ah, pokoknya bah anjing well pisan bos. Bagaimananya nu minta video-video nu sajian bos. Guys, tulisnya di kolom komentar bos. Asa ulang ngeprank ini bos. Peakain bos. Dicekek bos, kumaha ieu bos. Pokoknya namanya bagaimana minta konten-konten prank ku aing geus dicumponan ieu bosnya ayeunanya. Pokoknya mah tong minta-minta konten video anjing ah. Sararoak bos. Ah. Pokoknya mah sakitu we teh aing bos lah. Well,